Tutuwuhan Yasana Rahmat M Saskarana. Tutuwuhan ngawarah kuring nitah sabar. Kaplok anu dipelak teu bisa nanyakeun iraha bakal buahan. Tutuwuhan ngawarah kuring nitah surti. Akar nu ngeuteuyeuk nyiar kahakanan teu kadenge rumahuhna. Tangkal nu lungse butuh cihujan teu kadenge jumeritna. Daun alum kapanasan henteu kadenge inghakna. Tutuwuhan ngawarah kuring nitah nyaho mulang tarima. Kalemah tempatna matuh muragkeun dangdaunan. Pikeun kasuburan ka manusa nu melakna mere bubuahan geusan nyambung kahirupan.